Umar, mau kemana? Naon boleh? Tadi ge. Mang Umar, tadi Pak RT ngagerokeun ka urang, titah neang sorangan, titah ka imahna, tapi urang teu nyaho deuk naon boa. RT neangan aing deuk naon nya? Pasti dek nyarekanan aing teh kamari gara-gara aing teu ronda. Iya meureun di bedanya ka RT. Henteu. Ih, Mang Umar, urang puguh teu bebeja ka Pak RT mun sorangan teu ronda. Eta mah teu nyaho nu ngabejaan, batur meureun. Ayo jeung sia ka imah RT na. Ulah urang deuk warung. Alamat di kanan dia ini. Ah, balik lah aing lewat samping supaya bisa langsung ke pos. Assalamualaikum, Ri. Waalaikumsalam. Eh naon ling, Miss, tumben. Yang ulin be. Oh, enggak serang di ditu be. Ya kan. Alamat ya aing kapanggih ririwat di sial ieu RT aing bung ronda ge ditah ronda bae. Ampun aing mah. Duh, aing sieun kapanggih ririwah. Pak RT. Pak RT. Pak RT. Eh, sia ka imah RT. Lain assalamualaikum naon? Ayo balikan deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah, kitu mar ka imah RT mah. Hang si asup jero. Ayo naon Pak RT cek si boleh tadi neangan neangan urang. Eh, Mar, ieu warga anu ngadu ieu ka RT bahwa Umar jeung si Rian kamari bolos henteu ronda. Kalahan ngilu ngaliwat jeung budak awewe. Atuh hampura bae ieu mah Pak RT ja kami hayang ilu ngaliwet jeung budak. Eh sia kumaha dibere amanah. Sia lamun warga anu kapalingan motor deui sedek tanggung jawab. Geus pokona mah sia penting ayeuna kudu ngulang ronda deui sia. Ih, corona deui sih urut kamari ge urang tunduh keneh teu kawawa ieu hayang hees. Bagus ge urang ka pos ronda heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, mar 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 mar. Ayo naon Pak RT? Jeung di pos ronda. Ya, poing dibere kacang sia supaya ulah ngantuk. Tah, kitu. Jadi RT mah kudu rajin merean kacang kanu ronda. Geus, urang ka pos heula. Let, let, tadi let. Nah, Ayo kuari bagian mana sae? sana mah Mang Umar jeung si Cimong. Nah, bagian Mang Umar jeung si Cimong ieu nu rondanya. Bang lalaga ieu kena kapokeun teh budak nya. Oh, hon satu ai Mang Umar jeung si Cimong bagianna. Cek aing sing aing doang gitu bagianna. Maksudnya kemana ya? Aing dek ulin sama sendiri. Oh, Aing siap. Ya ini nih, aing dulu lah. Teu biasa na we sia ka dieu peuting-peuting. Karesel be aing hayang ulin. Heueuh aing ge karesel di imah dek nonton YouTube Gocai Production can aya nu anyar. Oh sia sok nonton, sarua dong aing ge sok nonton. Oh, eh sia da keur beurang aing ketemu si Cimong, beungeutna kosan teu resepeun ka aing. Atuh sia masalah naon jeung si Cimong? Atuh aing mah eueuh salahna naon ka manehna. Meureun manehna keur aya masalah. Duh si Lingling bener-bener bogoheun ka si Cimong, aing jadi teu ngeunaheun. Terus lamun aing kenyahoan bogoheun ka si Cimong jadi kumaha ieu nya? Assalamualaikum. Naon sih deket-deket? Udah deket-deket itu. Ih, dek naon sih ulin ka dieu? Nyaho si bejaan ge peuting-peuting ulin ka dieu. Atuh ling padeun hayang ulin galing ling. Atuh sere keneh meureun meunang. Geus cicing, ih ngaganggu bae. Geus Tapi ulah lo ngomong. kan nih ngomong doang. Geus cicing, geus ulah ngomong cicing cicing. Lainana naon aing madak bisingna keluargana si Riri kaganggu. Nyaho ya basing marisihun mana si Riri. Ai gandeng kos kieu mah mah aing ge keur denge ngagorokeun jam aing keur muriang. Tuh, lain cek aing ge yan. Geus peuting ngeganggu. Gandeng sia. Tadi hayang ngilu. Tuh. Asup Neng, geus peuting. Oh, gadang mak. Ling, Nis, ngendong ieu di ma aing, ngabaturan ma aing, main kan keur gering. Kumaha Nis, dek ngendong? Atuh hayu we aing mah. Ya geus hayu Ri. Ih, lain sia sih, gandeng bae baik gitu aing lah. Ih, aing bae nu salah kenian sih mah. Iya gandeng pan. Ih, geus atuh gila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mong, mong, mong. Sah sia teh guguruan gandeng amat. Mong. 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 Eh, naon sih Mang Umar? Nyampurna gandeng amat. Bagian ronda sih ayu. Ih, suwe teh Pak RT nyoba yang iskon libur. Bagian ronda beng ayeuna. Aing geus ini ronda. Kedeung aing nyengkot center heula nya. Si aing karekanan di Pak RT. Oh, oh. Geus ayo Mang Umar orang ronda lah. Udah nyekelan bae kunaon emang? Ih, Sieun aing si Mang Ririwa sia sih kemari teu neuleuh aing lah, kamari. teu percaya aing aya Ririwa. Ih, deuleu Geus ayo tangan ayo tangan. Sia sih kamari teu manggihan aing kamari. Manggihan jeung budak keur ngaliwat. Adatna tah. Ngaliwat teh ngajak-ngajak aing. Ih. Umar mun beli kopi naon nek ronda kieu. Ih, aing. Eueuh, teu boga duit aing nage tah aing ge kacang teh menang pamere paret teh teh tereh beak kacang. Aing gak deket ka heh si main ronda naon-naon kieu malah. Terus mah urang mah ulah kudu ngider lah aing bisi manggih ririwa deui. Sia sih can manggih kemari aing kemari manggih. Geus aing ngider mah gerak urang teh ngider bisi ke nu amejan ka Pak RT geus ya urang dibekeun cerekanan. Bung aing ngomong lah. Nih hes. RT ge moal ka dieu jeung geus molor RT nang eh. Ih, salah hees mau mah. Geus atuh urang lain nu ngider teh heula, kayak gantian ka jin. Mong. Mong, teris amat di mirungan mong. Ih, berengit amat ini ya. Ih. Ih, sia bejaan lah nutur-nutur aing bae kumaha aing ke ronda. Terserah be emang Umar mambungan ronda, acara ngomong air riwa lah, segala naon lah, teu percaya aing. Pakai acara ini segala gileng lah, aduh. Duh, aing gila. Cimong. Ah, lega ini Weh, yang. Cimong, hidung. Ih, gedeng. Pan aing guru aing. Pas aing sorangan ya ronda. Ah, eueuh lega aing. Astagfirullahaladzim. Aduh, bener cek Mang Umar yang guru. Cepat ya. Astagfirullahaladzim. Bang, bener cek Mang Umar. Tadi urang dinya manggil riwa, Mang. Bok teh teu mengana, kudu percaya dia ka aing. Ayo Ayo sih urang kabur ya. Karena orang kayak mah RT, urang bebeja ulah kudu ronda lah penting ieu mah aing sieun. Allahu Akbar. Eh, geus urang kuari mendingan ngalaga mau bagi si Cimong yuk, ke ronda. Ayo, ayo. Itu Mang Umar, Mang Umar di mana? Oh nya. Lah, kami yuk. Ayo nyumpetin dia be. Kudungna ada teh jelek. Oke, orang ketinggal hitungan katilu, orang langsung keluar ya. Ayo Mang Umar, urang lupa Mang Umar. Siap, siap, Lip. Siap. Hiji, dua. Lebok sia tah, sawan-sawan sia tah, modar sia. Aduh. Suaranya enggak? Suara cilik, Lip. Heeh. Astagfirullah. Yan, ngumpet Yan. Aing teu bisa. Yan, ayo. Den. Ya, ya. Duh, Mang, lompat ka mana deui urang teh jurig nutur urang bae. Oh iya, aing bingung nek lompat ka mana boa. Kunaon saya? Aing. Aduh, kodong. Aing ngalalaga sia, malah aing disingsieunan ku jurig. Aduh, sial longan aing. Aduh. Ngebok sih sia tah, mangkana lo sok ngalalaga aing. Aduh. Aduh, aing dah ngalalaga sia nyondok manggihan mah. Ai. Oh, astagfirullahaladzim. Aing bae mampu. Aduh, aing mah nek pingsan heula keun.